Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faslun ariya taiji pasah. Wasolatul kusufi sareng ari salat gerhana. Isyamsi pikeun panon poe. Wasolatul kusufi sareng salat gerhana lil qamari pikeun bulan eta kulun. Eta kulun ari saban-saban sahiji min humatina eta kusub sareng husub. Eta sunnatun muakkadatun sunnat muakkad hukumna. Fa in fatat mangkalamun porot naon hadihi sholatu ieu salat lam tuqdo mangka teu kudu dikodoan ieu salat. Ay lam yusra tegasna teu dilakukeun atawa teu disupri naon qodouha ngodoana ieu salat. Wa yusolli sareng salat si jalma li kusufi syamsi pikeun gerhana panon poe. Wa husufil qamari sareng pikeun gerhana bulan rakaataini kana 2 rakaat. Yuhrimu bari takbiratul ihram. Tingkana bari takbiratul ihram si jalma biniati sholatil kusufi kalawan niat salat gerhana bulan. Kalawan niat salat gerhana summa ba'dal iftitahi teras dina saatosna maca doa iftitah wa ta'udi sareng maca ta'ud yaqra'u maca si jalma al-fatihata kana al-fatihah wa yarka'u sareng ruku si jalma summa yarfa'u teras ngangkatkeun si jalma ra'sahu kana mastakana si jalma minar ruku'i tina ruku. Sumaya tadilu teras itidal si jalma sumaya qra'u teras maca si jalma al-fatihata kana al-fatihah sanian tingkah nambari ngadua kalian sumayar kau teras ruku si jalma sanian tingkah nambari nu ngadua kalian akhoffa anu leuwih enteng minalladzi tina perkara qablahu samemehna ieu sanian. Sumaya tadilu teras itidal si jalma sanian tingkah nambari ngadua kalian sumaya sujudu teras sujud si jalma as-sajdataini kana sujud 2 bitumaninatin sarta tumaninah fil kulli dina saban-saban sahiji. Sumayu sholli teras salat si jalma atan saniatan kana rakaat anu kadua bikia maini kalawan ngadeg duanana wa qiraataini sareng babacaan duanana wa ruku'aini sareng ruku duanana wa tidalaini sareng itidal duanana wa sujudaini sareng sujud duanana wa hada sareng ari ieu madkur eta mana qaulihi mana dauhan musannif fi kulli rakaatin lafad fi kulli rakaatin artosna fi kulli rakaatin eta tetep dina tiap-tiap rakaat min huma tina eta rakaatain kiamani ari ngadeg 2 ari ngadeg duanana yutilu anu manjangkeun si jalma al qiraata kana babacaan pihima dina eta kiamani kama sakuma keterangan sayatinu bakal datang eta mah wa fi kulli rakaatin sareng eta tetep dina saban-saban rakaat ruku'ani ari 2 ruku yutilu anu manjangkeun si jalma atas liha kana maca tasbih pihima dina eta ruku'ani duna sujudi henteu ayeuna sujud fala yutawiluhu mangka henteu manjangkeun atanapi ulah manjangkeun si jalma kana eta sujud wa hada ari ieu qaul fala yutawiluhu eta ahadu wajhaini salah sahijina 2 wajah
lakini sohihu tetapi nari kaul soheh eta annahu sanyana si jalma eta yutawiluhu manjangkeun si jalma kana eta sujud nahwar ruku'i kana saumpamana ruku alladzi qablahu anu sameme sujud wayah tubuh sareng khutbah sal imam ba'dahuma sabadana ieu kusub sareng husub aya salatil kusufi wal khusufi tegasna sabada salat kusub gerhana matahari wal khusufi sareng gerhana bulan khutbataini kana ayeuna dua khutbah ka khutbatayil jum'ati seperti dua khutbah Jum'ah fil arkani dina pirang-pirang rukun wasyuruti sareng pirang-pirang syarat wa yuhisu sareng ayeuna kitu nyeksekan isi imam atau napi ngadorong annasa ka manusia fil khutbataini dina khutbah dua ala taubati kana supaya tobat minad dunubi tina pirang-pirang dosa wa ala filil khairi sareng kana supaya midamal kasayan min sodakotin tina seperti sodakoh wa inkin sareng ngabardekakeun wa nahwi dalika sareng saumpamana eta sodakotin wa itkin wa yusiru sareng ngalaunkeun ieu si imam bil qiraati kalawan babacaan fi kusufi syamsi dina gerhana panon poe wa yajharu sareng narikeun ieu imam bil qiraati kalawan babacaan fi kusufil qamari dina gerhana bulan wa tafutu sareng porot non salatu kusufi syamsi salat gerhana panon poe bil injilai kalawan sabab ayana narima caang kalawan sabab narima caang lil munkasipi pikeun ayana ketu panon poe nu gerhana pikeun panon poe nu gerhana wa bi guru bihajeng kalawan surupna eta sames kasipatan tingkahna ayana ketu gerhana tingkahna bari gerhana wa tafutu sareng porot non salatu husufil qamari salat gerhana bulan bil injilai kalawan sebab narima caang atau jadi caang wa tulu isyamsi sareng kalawan bijilna panon poe la bitulul fajri sanes kalawan sebab bijilna fajar wala bi gurubihi sareng sanes kalawan surupna eta sames khasibatan tingkahna bari gerhana fala tafutu mangka henteu porot naon as-sholatu sholat